Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu ngawaler salam sing beunghar. Narikan kana beunghar. Sakali deui assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Wa huwa ashdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Innallaha ma'as sabirin. Allah ya sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim. Wa nahnu ala dhalika minasyahidin wasyakirin. Pengatur waktu, penata acara, penukusi mobil dihormat, para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para ustad-ustadzah, wabil khusus sesepuh pondok pesantren Al Istiqomah, penukusi mobil dihormat, Bapak Lurah, kali jajaranana anu sami-sami kusi memberi hormat sadayana jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, masyarakat, mudah-mudahan kempel urang sadayana di haflah mubarakah di majelis ilmu ieu urang sadayana kenging rahmat magfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Panjatkeun puja ka zat Allah anu maha kawasa. Panjatkeun puji ka zat Allah anu maha suci. Ngibrehkeun rasa syukur ka zat Allah anu maha ghafur. Hakikat kudrat iradat Allah Subhanahu wa taala. Urang sadayana dina enjing-enjing menjelang siang anu ayeuna urang dipilih ku Allah hakikatna kanggo ngahadiran pangaosan dina raraga acara peringatan diisrokan dan dimirajukannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi urang sadayana sing manfaat barokah diangen ibadah ka Allah kalayan mudah-mudahan maut husnul khatimah. Shalawat kali salamna mudah-mudahan salalamina dilipat curahkeun ka junjunan alam yakni habibana wa nabiyana nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqula wargina ka para sahabatna kasadayana tabi'ut tabi'in tubdugi ka urang sadayana kalayan mudah-mudahan urang sadayana kenging syafaat ti mantena jaga di yaumul qiyamah. Amin. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu parantos nyanak ka urang sadayana ti zaman jahiliyah menuju zaman ilmiah, anu kufur jadi bersyukur, anu biadab jadi beradab, anu koret jadi aya anu koret aya nu belah mana diukna jadi bageran nu edan oge jadi daek adan. Ya, mudah-mudahan urang sadayana di hari kiamat urang sadayana dipempelkeun ku Allah sasarengan urang lebet kana surga Allah Subhanahu wa taala sareng baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dugi kata sabaraha abdi ngawas. Jam 1 siap? Dugi ka asar siap? Dugi ka maghrib siap? Ngonang apa ngontrak? Hadirin jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala,
ayeuna teh acara dina raraga peringatan diisrokan sareng dimi'rajkannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Upami makna peringatan teh maknana aya 3. Aya seberapa Bu? 3. Hiji mana peringatan muka hiji aya nu diemut-emut. Saha nu diemut-emut? Halo. Upami disapa halo jawabannya hai. Halo. Saha nu diemut-emut kurang ayeuna? Kangjeng Nabi Muhammad. Kadua aya nu diemutan. Saha nu diemutan? Halo. Saha nu diemutan? Urang. Kunaon urang kada diemutan? Sebab rumasa urang masuk hilapannya. Ibu-ibu mah gaduh panyawat naon Bu? Oh, can bubar ge geus poho lah apa. Barho bubar malah can bubar geus poho. Sok beri naros aya tahun kamari di dia aya rojaban aya. Saha mau balikna? Tomboroning bahasanana mau balik lagi poho deui. Mantak ayeuna ngayakeun deui naon? Rojaban, ngemutan. Ayeuna teh kaping sabaraha? Aya nu acan cenah eta can katingali. Cenah mah enjing kaping hijina teh aya nu ayeuna. Cung nu saha mainna cung? Bayangan ngagayem wae. Hiji aya nu diemut-emut, kadua aya nu diemutan, tilu aya anu emuteun. Saha nu emuteun? Halo. Saha nu emuteun? Panitia. Emuteun aya teh tos lebet sasi Rajab. Ngayakeun acara ayeuna ngemut-ngemut sejarah tentang peristiwa diisrokan dan dimi'rajkannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi nganu hadir ayeuna katingali ku abdi ngaosna aya 3 niatna teh. Aya es 3, es nu kahiji niatna ngadon hayang seuri. Naon cenah Bu? Rata-rata suping kana pangaosan teh yang anu balik anu pika saya awan lamun ngaosna seserian. Sae nu awan mah seuri sorangan. Nu kadua aya nu katingali ngajina teh ngadon sare. Aya nu sare aya. Nu belah mana diukna? Urang tinggalian nu nunutan. Saya awan lamun ngaosna bari sare. Sae. Sabab di bumi mah can tangtu wayahkeun bisa tibra komo lamun isuk ditagi Bang Emok. Aya nu ditagi Bang Emok aya. Anu make warna kerudung naon? Jika nu rumasaan. Nu katilu aya nu niat ngajina teh naon? Kawasero. Terang sero. Naon? Eta nu sok mau lauk. Tentang lamun aya ibu-ibu tiba mimiti nih pegawai hayo we ngagayem eta teh kawase. Tos dibagi snack acan. Baingan atuh salana poe. Mudah-mudahan urang niatan sumping ka dieu ti bumi ngalengkahkeun sampeana diniatan mengucapkeun bismillahi tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwwata illa billahil. Upami niat sumping ka dieuna sanes bade seuri, sanes bade sare, sanes kawase, insyaallah gufira lahu qabla ayah tua ngalengkahkeun sampean di bumi kaya tempat diniatan karena Allah, maka insyaallah setiap langkah sampeanana dicatat menjadi amal soleh, diampuni dosana ku Allah. Amin. Surahna ibu-ibu memberi makna. Teraskan Bu, teraskan. Di dalam Al-Quran itu ayat sebarang juz Bu? 30 juz, 114 surat dan 6.666 ayat.
Dina Al-Quran kisah-kisah tentang para nabi itu sangat banyak. Nabi Nuh alaihissalam, Nabi Ibrahim alaihissalam, dan nabi-nabi yang lainnya termasuk Nabi Yunus anu ditelan kunaon. Nabi Yunus alaihissalam ditelan ikan 40 hari 40 malam, gelapnya malam, gelapnya lautan, gelapnya perut ikan. Tapi Nabi Yunus alaihissalam diselamatkan ku Allah dengan zikir la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Kisah Nabi Yunus. Kisah Nabi Ibrahim alaihissalam yang menghancurkan berhala sampai Nabi Ibrahim dibakar oleh Raja Namrud, ada di dalam Al-Quran. Kisah Nabi Nuh alaihissalam, banjir pun ada kisahnya. Tapi ternyata saya kaji di dalam Al-Quran 30 juz 114 surat, kisah-kisah Nabi hanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diawali kalimat ayatnya tentang Isra Mi'raj, subhanalladzi asra bi'abdihi laila. Kalimat awalnya adalah subhan. Ini membuktikan bahwa Nabi Muhammad itu luar biasa. Diawali tentang kisah Isra Mi'raj ku kalimat subhan. Naon subhana hartosna maha suci dan maha suci allati zat. Maka ibroh kanggo urang sadayana teu aya deui zat nu maha suci kecuali saha? Allah. Halo ibu sing rajin naoskeun subhanallah. Upami ningali kekuasaan Allah tingali subhanallah. Bahkan sing rajin zikir bu komo di jalan, upami menak jalan nu nanya kaosna naon Allahu Akbar. Upami jalana mudun subhan, upami jalana bulak belok la haula, upami datar alhamdulillah. Saya sumping kudu di sini lah. Saya heran kain susu teh pucuk kopi hitam cenaya. Siap seureukeun dikir naoskeun tasbih siap. Bu kade teu kenging eleh ku cacing, teu kenging eleh ku sasatoan. Nabi Ibrahim, Nabi Daud alaihissalam, terang Nabi Daud. Oh halo, terang ke Nabi Daud. Nabi Daud alaihissalam suatu ketika melihat seekor binatang kecil yang pekerjaannya masuk ke tanah lalu keluar dari tanah. Cingkin kena sasatoan naon anu asup kana tanah keluar tina tanah. Cacing. Eta Nabi Daud naros ka cacing. Saur Nabi Daud, wahai cacing, engkau Allah ciptakan tidak berguna cacing. Beda halnya dengan manusia, Allah ciptakan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tepati-pati kami kata Allah ciptakan jin dan manusia hanyalah untuk beribadah. Tapi maneh cacing keluar jeung ka jero kana naon tanah. Tapi cacing ngawaler Pak. Kumaha saur cacing, wahai Daud, ingatlah Allah berfirman dalam Al-Quran, yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardh. Bertasbih semua makhluk Allah anu aya di langit sareng anu aya di bumi termasuk naon. Jadi cacing nu katingali ku urang kaluar ka jero tina taneuh hakikat menuju naon Bu? Bertas. Atuh hari kitu mah bisa jadi urang jalmi anu mulia bisa eleh kusaha ku cacing datang boroning urang mah di mana nuju zikir cacak keur salat oge hate mah keur di mana
dari nake nu hadir katingali ningali kabi hate main di kebon ya teh aya nu di pasar aya nu di bumina aya la ilaha elek usaha yo supaya barokah urang tasbihlah sasarengan subhanallah wa la ilaha illallah subhanallah wa la ilaha illallah subhanallah wa la ilaha illallah subhanallah Allah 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 ya Allah. Jadi tenang ketika kita banyak bertasbih. Asro yang telah menjalankan bi'abdihi hambaku kata Allah. Maha suci dan Allah nu parantos ngajalankeun hambaku. Bi'abdihi hambaku eta saha maksana Bu? Saha maksana nu dijalankeun ku Allah? Nabi Muhammad. Hebatnya Al-Qur'an, Allah Subhanahu wa taala tiasa wae kieu. Subhanalladzi asra bi Muhammad. Tapi kunaon kalimatna bi abdihi, bahwa Nabi Muhammad mah tos diangkeun ku Allah sebagai naonna hambana. Nah ari urang cenah lain hamba Allah. Halo, ari urang hamba Allah sanes. Ulangi, urang hamba Allah sanes. Saur saha? Ari Nabi Muhammad, Nabi abdihi, hambaku kata siapa? Kata Allah. Ari urang hamba Allah sanes. Walar Bu, ibu hamba Allah sanes. Hamba Allah saur saha? Saur abdi. Saur urang nyaliranya. Ari kitu mah berarti amon nyalira. Sah-sah saja urang ngangkat diri sebagai hamba Allah, tapi punten apakah Allah ngangkat urang sebagai naonna hambana? Sok urang buktikeun. Bapak nuju nyesep nikmat super nya rokok setengah batang, kopi naon terus seneng Pak, kapal api panas kene mau adan di Masjid Istiqomah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Salat heula atau bereskeun ngarokok? Halo, salat heula beres ngarokok? Ya nu hadir teh hamba Allah hamba rokok. La ilaha illallah. Tahu urang mah karek ngangkeun sebagai hamba Allah. Da buktina dipanggil ku Allah lewat adan santai we. Kumaha bahasana teh kagok keun nikmatna. Belum tepang muka. Ieu kan gampang. Bismillah. Naon ya Bu? Sing sopan kajengan ulah susu atuh. Ari ibu nyusuan budak naon lemesna? Nenen tah kitu atuh. Nenen. Jadi lamun aya ajengan ka bumi ibu taros pada cai kopi, pada cai herang, pada gitu. Si ibu. Muka dua, contoh ibu. Ibu caroge wih di kota nyanak artos. Terus kan ini ngalabatan itu tadi. Bu, caroge wih di kota nyanak artos sakoper. Ini baru. Eta ibu di enjing-enjingnya dugi kalohon terus garing eta lameng eta naon? Kita ngartos sak barat demi setengahnya
ngomadan hayya shalah mereskeun artos salat atau salat heula? Hah? Jadi nya teh hamba Allah hamba duit. Tah gitu. Jadi urang teh neme ngangken sebagai hamba nah belum tentu ku Allah diangkat sebagai hamba Gusti Allah. Da geuningan talake keneh urang. Leres. Kosong tahajud Bu. Halo, kosong tahajud darah. Sabaraha rakaat? Hah? 2. Tiba heula eta teh nya. Cari tanah hayang beunghar tahajud 2. Bu, ibu teh sok rajin tahajud jam 2, jam 3 biasa buka. Ieu mah kaleresan pas wengi Jumat Kliwon. Jumat Kliwon hujan ngarincik nya malam Jumat Kliwon hujan ngarincik di bumi nyalira teu aya caroge mati lampu cai saat dasaniona saat aya ge cai hujan di luar kata-mata gigireun bumi aya nu maot tos ngalahirkeun kira-kira tahajud moal kunaon usaha sieun teh jurig ya hamba Allah hamba jurig geuning turut keneh ka jurig teu aya caroge mati lampu hujan ngarincik tatangga maot tos ngalahirkeun mules hayang teh abe boga moal bukan moal lieur teh perintah tahajud hese Bu. Jadi nu parantos dijalankeun teh saha bi'abdihi hambaku kata Allah nyata saha Nabi Muhammad sallallahu alaihi jadi informasi kalau orang bahwa Nabi Muhammad itu tos diangkat ku Allah sebagai hambanya melalui proses perjuangan yang sangat luar biasa. Tidak serta-merta Nabi Muhammad diangkat sebagai hambanya dan diberikan hadiah untuk berjalan diangkat ke Sidratul Muntaha melalui proses perjuangan sehingga di tahun eta teh disebut tahun naon Bu? Tahun kesedihan karena luar biasa perjuangan dikantunkeun sahana pamana dikantunkeun istrinya bahkan membela agama Islam sampai dilempari batu kerikil di tohi bercucuran darah. Itulah perjuangan Nabi Muhammad SAW sehingga Nabi Muhammad diangkat bi'abdihi sebagai hamba. Mana nu kadua bi'abdihi itu maknanya adalah ada disebut abdihi ruh dan jasad nu diangkat ku Allah ka langit Sidratul Muntaha abdihi ruh dan jasadna upami jasad tanpa ruh namina naon jenazah upami ruh tanpa jasad namina naon pocong. Jadi nu diangkat ke langit ruh dan jasad Nabi Muhammad sallallahu alaihi maka disebut abdi. Oke. Kisah Isra Mi'raj teh sanes kahoyong Nabi Muhammad. Tapi kahoyong saha? Kahoyong Allah. Dalam waktu yang begitu cepat, singkat, di sepertiga malam. Ku akal mah moal kahartos, kecuali ditampi ku naon? Ku iman. Tapi upami digambarkeun mah sapertos ieu. Nabi Muhammad mah pasif nu aktifna Allah dicandak ka abdi ka Seladarma. Tapi pas di tengah-tengah perjalanan HP abdi hilang atuh deui ka pesantren Istiqomah sireum anu tadi naik kana rambutan ditaikeun kana mobil abdi lungsur deui da abdi uwi deui nyanak naon HP eta sireum nu lungsur tina rambutan ngobrol sareng sireum anu teu ngiring tadi kana rambutan cuk eta sireum nu ngiring ka abdi kana mobil wahai rombongan sireum
kuring tadi tos jalan-jalan jeung ustad nepi ka mana tah kamangin kan rombongan nu sanesna sireum balad-balada lah hari sia bisa lumpang kumaha jauh-jauh ka mana ka mangin ayeuna tos di dieu deui eta sireum balad-balada teu percaya sabab ku syariat moal mungkin eta sireum dalam begitu cepat kamangin bisa balik deui ka dieu laras kitu tapi aya salah satu sireum nu percayaeun oh mana mah bisa balik deui ka dieu da tadina naik naon naik mobil ayeuna mobilna ka dieu baik katos teh sireum pasif nu aktifna abdi nyerat mobil Nabi Muhammad mah pasif nu pasifna Allah naik naon Nabi Muhammad teh buruk katos teh pas uih di mana di langit teh aya nu percantenan aya nu henteu tabereun tadi hiji sireum Abu Bakar percantenan abu-abu nu lainna teu pati percayaeuna nah jadi Isra Mi'raj itu adalah kisah yang sangat luar biasa bukan berarti tidak masuk akal tapi akal kita tidak akan mampu memahami isi daripada Isra Mi'raj kisah tentang Isra Mi'raj terlalu kapasitas IQ kita terbatas untuk memahami kisah tentang Isra Mi'raj tapi kedah diyakini ku keimanan urang bahwa Isra Mi'raj itu betul-betul ada percantan bu Isra Mi'raj percantan sakali deui saha nu dijalankeun ku Allah teh Nabi Muhammad sallallahu alaihi ira hawakosna dina tengah wa di mana ngawitanana lailang minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Lalu buat apa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diisrokan dan dimi'rajkan? Linuriyahu min ayatina. Di antawisna akan diperlihatkan oleh Allah tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Seueur dina kitab nu ditinggalikeun ku Allah ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya jalmi anu nuju nyakar-nyakar raraina nyalira oh aya jalmi anu nuju ngaguntingan lidahna nyalira hati-hati nu sok nyarioskeun batur ngawan-ngawan batur taeta teh lidahna bakal manyangan bakal digunting tina api rata manyangan deui diguntingan deui terus seperti itu adalah ciri jalmi nu sok ngawan-ngawan batur aya nu sok ngawan-ngawan batur aya hati-hati aya jalmi anu naon anu nuju ngarit tapi eta nu tos diarita tumbuh deui eta mah gambaran jalmi anu sok rajin sodaqoh nu rajin sodaqoh hakikatnya bukan menghabiskan harta tapi menyuburkan harta saya keceritakan jalma nu rajin sodaqoh jadi miskin tapi anu korek seueur jadi naon miskin sedekah itu menyuburkan harta bagi urang hoyong subur hartana sing rajin sodaqoh naon hikmahna atau napi oleh-olehna tina Isra Mi'raj teh Bu nyata salat 5 waktu salat itu adalah amal anu pangpayuna bakal dihisab jaga di yaumul kiamah awalu ma yuhasabu bihi abdu yaumul kiamah as-shalah fa in saluhat sa'iru amalihi wa in fasadat sa'iru amalihi amal nu pangpayuna dihisab jaga di yaumul kiamah adalah urusan salat upami salatna lulus maka semua amal ibadah orang bakal lulus tapi lamun salatna rusak tidak ada artinya nol di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Lir ibarat kieu Bu. Tingali ka dieu. Ieu naon? Sedotan. Sedotan ieu gambarkeun ieu telah Islam. Islam teh rukun Islam sabariji? 5 hiji, syahadat 2, salat 3, zakat 4, 5. Lamun urang maot can ibadah haji diangkeun Islam
Islamnya masih ada, masih kacepeng, tinggal ikan dia. Atau ibadah haji orang dia, ayah nu teu acan, hoyong ibadah haji, terus daftar, mau nepi. Teu puasa, kabujeng maot, jangan Islam. Masih Islam upami orang teu puasa? Masih Islam, masih kacepeng Islamnya. Upami teu zakat. Halo, sesungguhnya di Indonesia atau di Tasikmalaya, upami nu balaleunghar agnia nu wajib ngaluarkeun zakat, nah insyaallah moal aya fakir miskin. Pertarosanana, kalau masih ada fakir miskin di Tasikmalaya, tandanya masih banyak agnia yang belum mengeluarkan zakat. Aya jami nu teu zakat, kabujeng maot masih Islam. Tapi punten, apa yang akan terjadi dengan agama Islam kita, dengan akidah orang sadaya nanungankeun umat Islam, lamun wani ninggalkeun naon? Coplok agama umat Islam, nu ngaku diri Islam tapi wani ninggalkeun masjid ini bisa megah, pesantren ini bisa megah berdiri kokoh karena ada pondasi. Andai pada pondasinya keropos, andai kata pondasinya roboh, maka bangunan ini tidak akan berdiri. Begitupun agama kita, upami salatnya rusak, hancur, maka tidak ada artinya semua amal ibadah yang pernah kita lakukan. Betul? Ibu kado artos 1 juta, nolna genep, teu aya angka hijian. Jadi sabaraha nilainya? Ayo beli pasien artos nolna 10, tapi teh angka hijian. Artos bu. Jadi penting adalah sholat. Ada omat teh kanying talang ke. Aya nu gaduh sametan? Aya, urang dia gaduh sametan? 2 juta aya, 10 juta? Bi Aci aya? Bi Mimin, Bi Mumun, Bi Tati, Bi Juju, Maimunah, moe maneh. Gaduh sametan? Hoyong lunas, bayar. Aya nu sumping ka bapak, ka ibu sadaya nyanak artos 100 juta. Peryogi cekap 100 juta. Aya nu sumping ka ibu bapak nyanak artos 100 juta. Cekap lah kanggo umroh cekap, besar motor cekap, kanggo bayar sekolah cekap. Saur eta jalmi ibu ieu artos jadi milik ibu, jadi milik bapak, terkadang ngali agama mangga Islam. Bade sumping kana pangaosan rojaban mangga, baca Quran mangga, bade sodako mangga, amalan-amalan nu biasa diamalkeun ku ibu mangga, ieu artos 100 juta mung hiji diungkeun teh. Engke salat duhur kantunkeun sakali. Duhur sekali dibayar 100 duhur sekali kantunkeun ieu artos 100 juta jadi milik ibu. Bade ditampi moal. Ini rada rehe. Ditampi moal. Yes, leres rada rehe belah ditu. Nuju ngemut. Bapak ditampi moal, Pak. Yakin? Moal aya nu masihan artos 100 kadang ngantunkeun sawah, tapi banyak ngabelaan bakti 1000-2000 ninggalkeun naon. Sok buktikeun tinggal ka dieu. Moal aya nu ngirim 100 juta kudu ninggalkeun salat sawaktu. Tapi punten banyak orang yang meninggalkan salat bahkan setiap waktu ngabelaan bakti 1000-2000. Tinggal ikan dia. Ieu Mang Udin, ieu Mang Junet. Terang ka Mang Udin? Terang Mang Junet. Mang Udin tukang cilok, Mang Junet tukang cimol. Di jalan caket sekolah
al istiqomah nanti di Mang Udin nganti rek meuli cilok, di Mang Junaid nganti rek meuli naon cimol. Tapi hebat Mang Udin ngom adan di masjid istiqomah hayya shalah. Mang Udin mah di paruman komporna hujan punten mangna bade salat heula. Tuntung nama Mang Udin mah ka mana? Kacai sia wudu heula. Wudu heula salat baru dakeur ganti belok ke mana jajana sahaya Junaid da Junaid mah teu naon teu salat cing saunibu nu untung saha nu untung saha secara duniawi Junaid da Junaid mah teu naon teu salat batur mah salat ieu mah hayu we ngagorengan naon tah beres sholat Mang Udin mah beberes kompor sesa cilok malah sesa nanti dibagikan kabarudak. Ari si Junaid mah ngitung naon bating datu sholat ku syariat mah untung Mang Junaid tapi hakikat untung saha Udin 5 tahun 10 tahun yang akan datang Udin mah artosna bisa dipakai umroh, rumah tanggana bahagia, budakna soleh, badana sehat, istiqomah ibadah. Tapi saha Junaid mah 5 tahun 10 tahun yang akan datang artos memenang ngumpul-ngumpul TCF dipakai cuci dah sabab diberi penyakit jin buah-buah tete gara-gara ninggalkan beak atuh kartos teh ku logika cing Mang Junaid jeung Mang Udin saha nu bakal nampi artos 100 juta ditawaran 100 juta ninggalkeun salat sawaktu. Junaid da sia mah tara naon tara salat moal aya nu ngasihan artos 100 juta kudu ninggalkeun sawaktu tapi banyak orang ngabelaan bakti 1000 2000 ninggalkeun naon la ilaha. Oh hidup di dunia ini sementara. Aya opat ngali ka Bu, aya opat ciri sifat dan karakter dunia ini. Seperti hiji, dunia ini singkat, dunia ini cepat, dunia ini numbara. Asa name kamari nikah sareng caroge naha ayeuna geus incuan. Terus asa name kamari tahun kamari rojaban di dieu ayeuna tos naon deui. Asa kamari dinten Jumaah ending sakedap deui naon. Asa kamari boboran siam ayeuna sakedap deui tereh naon. Membuktikan dunia ini begitu cepat, begitu singkat. Saking betah di mana? Di dunia. Numawi kade urang di dunia teh sementara awal akhir bakal meuli ka jati ulang ka asal maot namina. Urang teh ngumbara nu ngumbara mah awal akhir ge bakal uwi deui ka bumina. Urang tadina asal tina taneuh ayeuna luhureun taneuh bakal meuli deui kana naon? Kana taneuh. Teu aya nu dicana ku urang iwal ti naon? Amal soleh. Aya 3 nu bakal ngajajak urang ka makam. Harta banda, kendaraan sadayana ngiring ngajajak. Caroge wargi mertua putra bakal ngajajak ka makam. Tapi nu dua eta uwi deui ka tempatna. Harta banda, kendaraan uwi deui ka garasina. Caroge yang katanya cinta sehidup semati, istina maot mah alhamdulillah eta mas kawinna dipake mas kawin ku salakina. Bu, ridho eta emas nu panangan ibu dipake mas kawin ku caroge. Teu matak carual ti ayeuna. Bisi keburu maraot. Kumaha lamun nolak ti heula ibu eta emas nu dipake ayeuna teh dipake mas kawin ku caroge ridho. Oh, lagi nu jual. Oh, Bu. Harta banda keluarga uwi deui ka tempat, tapi ternyata nu bakal nyarengan urang di alam kubur teh kecuali naon amal urang sadayana. Kendaraan nu mewah nu diangge ku urang jalan-jalan
ka mall, jalan-jalan ka hajit, maot ngabuang ngangge mobil nu eta ngangge naon? Ambulan. Pasaran leres Bu. Cung di dieu nu kersa naik pasaran ayeuna dibayar 1 juta. Dijajakeun ka makam ayeuna keneh. Bade 1 juta Bu. Ngaramet balila. Naon sababna teu kersa? Can waktos nanya. Oh, tapi mau tidak mau awal akhir orang sadayana bakal naik pasaran. Rumah yang mewah yang kita pakai, nu ayeuna diangge ku urang bobo 2 lantai 3 lantai maot mah anger we di mana? Di leuweung dikubur teh Bu. Kurang liangna sami. Sugan ieu mah presiden, liangna teh 20 meter jerona. Ieu mah cenah tukang ngaramet cum-curunganna ka luhur. Sadayana ge di ruang masak sami angean diange ku urang bahkan menang iridit da apal kuring oge atuh nu sok menang iridit bae teh tiungar da nyengsol ulah diomekeun tapi apal menang iridit sasaluna sacan Bu eta pakaian nu menang iridit maot dia pake moal make naon dari maot kain kapan boe cung nu hadir di dia nu tos nyiapkeun boe di bumina nya boe nu pi akhirateun nu bakal dicanak ka kubur ka akhirat dugi kaina can nyiapkeun kumaha lamun ditanya ku malaikat eta boe ti saha pamere ti RT ka era Bu pangkat jabatan kedudukan semua tidak ada artinya. Jangankan pangkat jabatan dan kedudukan nama na oge tos maot mah teu aya. Sok aya nu maot namina Kiai Haji Doktor Profesor Doktor Kiai Haji Junaidi misalkan maot. Sugan aya nu bade ngibakan kieu nyebata punten Bapak Profesor Doktor Kiai Haji Junaidi bade diibakan teu. Paling kieu punten jenazahna bade di jenazah hilang namina ge komodipan ari jenazah mah beda jang urang manusia namina naon jenazah ari jang teri naon jang beurit naon bangke mah jenazah beurit teu naon bedana bangke leres teu beda beurit pantes aya ka manusia mah jenazahnya ka beurit naon bangke tapi abis sok muhasabah bangke urang jeung bangke teri di pasar mahal mana? Hah? Sok ibu ngajelepeng tos naon di pasar aya nu meuli moal. Teri masaon ge har. Artinya apa yang harus kita sombongkan? Ternyata kita dihina. Halo. Yang membedakan mulia dan tidaknya manusia itu inna akramakum indallahi atqakum. Nu paling mulia, nu mulia di hadapan Allah, nu paling takwa, nu mulia di hadapan Gusti Allah. Naon nu urang kada disombongkeun teu aya. Leres. Jangankan harta, pangkat, jabatan dan kedudukan, rumah mewah, kendaraan mewah, urang ge usaha. Diusik balikeun usaha, Bu. Ibu hadir ka dieu teh usaha. Ku Allah, sanes sepeda gaduh sampean. Leres, ibu hadir ka dieu teh sanes sepeda gaduh upami nganalkeun gaduh sampean begitu banyak saudara dan tetangga kita yang punya kaki tapi kenapa tidak sampai ke sini? Hakikatnya ibu sadayana hadir ka dieu teh dipilih usaha. Mata ulah sok sombong. Halo. Anu beunghar ulah anu miskin ulah panasan. Matego batur meuli parabola, meuli paramik. Batur meuli termos kagolak. Batur meuli kulkas beku. Kade jika aya di abis ieu teh diicis. Gila tiis nenen. Bu aya biji sumping kana aya biji aya singgung har
oh ngan ieu mah panasan ici ieu mah aya ici belah dia mantep ieu aya biji rajin sumping kana pangaosana teh pampayuna bari ngagorowok eta di madrasah di dia pangaosan ibu-ibu di tenawan robo ayeuna nya nah ngagorowok eta biji sapikeun ibu perhatosan enjing ieu pangaosan hayu urang dongkapan sabab ieu kewajiban ceuk saha ceuk biji eta aya di juju muka jendela eta oge aing nyaho poe ieu pangajian tapi aing moal datang mun sia nu mabatahan eta mah keheulun ka saha aya nu keheul ka nu ngajak aya nu keheul ka ajengan aya oh segala aya urang keheul ulah atuh ulah keheul ka ajengan urang hirup di dunya teh butuh usaha ku ajengan dimulai lahir nepi ka maot butuh usaha tong ibu lamun naon mun nikahkeun urang kali ibu beureum ieu usaha bari nyepitan putra kajengan ibu teu damang minta doa ka saha kajengan ibu ngalahirkeun ge dongkap ka saha ka bidan nya ajengan modok ngan hayang lancar salamet minta doa ka saha ulah kajengan modok matuh mun di dieu aya rek ngalamar kuring kamar modok bu eta biaci sumping kana pangaosan nu kadua sumping binunung aya binunung aya haheho tak tidak tanyakan binunung ngan aya biji mah jami miskin tapi panasan ari binunungna beunghar ngan sombong bari koret geus sekumplit eta binunung sumping kana pangaosan bari mukakeun ieu tah mukakeun pieun duh hareudang ceuk binunung teh gigireun saha diicing lain hareudang-hareudang teh hayang nemongkeun naon kongkorong eta ceuk binunung ka biaci teh hareudang katinggalian ku saha diicing memeh sumping kana pangaosan tensina teh 140 ningali kongkorong jadi 160 naik tensina dengan haja kan binunung pada beunghar teh aduh hareudang teuing nyingilikeun naon nyingilikeun baju bari nyaka ti kipasan nepi kana naon tah nepi kana siku ceuk BEC teh do eta sae binunung eta kongkorong mending ngadaplok itu jiga kolotok sapi sabaraha gram alhamdulillah biaci 10 on paingan lumpang na bongkok berat ke kongkorong eta cedak geulangna mani sae dugi kana siku sabaraha gram alhamdulillah 8 on dek sabeula lumpang nu katilu duh sireum lain sireum hayang nemongkeun naon gengge 8 on kakingina lumpang nangisod berat tuh ya Allah aya di dieu kitu aya eta biaci tensina 200 balik pengajian teh ngabahas ilmu biaci mah ayo we ngabahas Mas Batur datang teh bimumun aya naon biaci itu bi haji nenek nunung cenah meni balagang haji teh nemong-nemong naon Mas ari ceuk bimumun lah cing angge nyaho cenah menang anyuk oke ka apal menang naon we tah eta teh kitu teh ciri penyakit hasud eta teh Bu naon cenah hasud terang hasud SMS senang melihat orang lain susah melihat orang lain nah eta teh ciri jalma nu hasud tadi hayang apal tatangga beli motor hayang apal nu make motor lagi balaga deui bungkus jokna teu dibuka-buka plat nomorna teu dipasang me apaleun batur eta motor naon motor weuteuh bapai diganggang tiap aya jelema di klaksonan kiridit pasti gas teh setoran eta motor menang naon ka era ngomong menang naon ka era
Nu kitu mah penyakit teh tilu Bu, stres, stroke, stok. Kata gula sok panasan. Dunia ini singkat, dunia ini cepat, dunia ini kilat. Kade urusan dunia da bakal dikantungkeun. Ulah sok ningali ka saluhureun, capek hate. Beres? Ningali ka sahanapeun dunia mah. Tos gaduh mobil, alhamdulillah bapana ayeuna urang teh gaduh mobil Avanza. Hujan teu kahujanan, panas teu kapanasan. Alhamdulillah. Anu make motor ge sami, ulah ningali naon? Ulah ningali mobil batur, alhamdulillah. Nu make motor alhamdulillah bapana urang gaduh motor, teu capek teuing ngagoes, dari tatangga hayang ka pasar make sepeda. Anu make sepeda ge ulah sok panasan. Alhamdulillah. Nu ngawa sepeda bapana alhamdulillah urang make sepeda. Sok sanajan cangkel ngagoes lumayan bapana da geuning tatangga mah jalan kaki. Lu jalan kaki ke pasar tidak ada kata untuk tidak bersyukur. Alhamdulillah bapana urang masih kena bisa jalan kaki. Da geuning tatangga mah hayang keluar imah ge make kursi. Oh, lu make kursi roda tidak ada kata untuk tidak bersyukur. Alhamdulillah bapana urang sok sanajan keluar imah didorong make kursi roda. Alhamdulillah masih kena bisa ningali halaman imah, masih kena bisa ningali tatangga. Da geuning tatangga mah tos ngagoler di rumah sakit. Nu di rumah sakit, nu di infus, tidak ada kata untuk tidak bersyukur. Alhamdulillah urang masih kena bisa bernapas, masih kena bisa diinfus, masih kena bisa tasbih, masih kena bisa zikir. Da geuning tatangga mah tos maot innalillahi. Coba lamun panasan capek hate, tos boga sepeda ngadat hayang naon dijual sepeda nanti pakai DP nganyuk. Geus boga motor anggar hujan kahujanan panas kapanasan dijual motor nanti pakai DP nganyuk. Geus pakai mobil Avanza teu betah keneh da tinggal tatangga make Honda Jazz dijual sawahna jeung galangna pakai meuli Honda Jazz. Itu dunia mah tidak akan pernah berhenti hawana panas. Makin dikejar dunia makin jauh. Saur Imam Ghazali mah dunia mah bagaikan mengejar bayangan. Soal kurang ngejar bayangan kalangkang diudag makin naon? Makin lompat, diudag makin lompat. Itulah dunia. Tos gaduh ieu hayang ieu, tos gaduh ieu hayang ieu. Capek hate lamun hirup mudag-mudag sih. Dunia teh Bu, ciri karakter dan sifat dunia teh tempat permainan, tempat tipu daya. Kade jangan sampai sikut kiri, sikut kanan merebut kedun. Anu cantang tu kapimi milik kade ya Allah. Sampai sikut kiri, sikut kanan masih tetangga, masih wargi, bahkan jeung orang tua, bahkan jeung mertua merebutkan dunia. Anu cantang tu kapimi milik kurang sadaya. Sampai hati. Dunia ini adalah permainan tipu daya. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul. Tilu. Ciri karakter kehidupan dunia yang ketiga adalah al-makanul musibah. Dunia itu tempat naon Bu? Musibah. Dunia ini tempat musibah. Dunia ini tempat bencana malapetaka. Dunia ini tempat musibah. Senang tidak senang, terima tidak terima, mau tidak mau, memang dunia tempat musibah. 2 tahun kita dilanda pandemi corona. Corona sudah mau usai. Datang dari si naon? Si Omikron. Betul. Omikron datang ketika menjelang bulan Ramadan. Ayeuna bulan Rajab geus mulai aya Omikron. Betul. Jangan ingat virus nanti bakal nanti di agama Islam. Di masjid betul. Hari raya umat Islam. Dan tidak mustahil Omikron selesai tidak ada virus lagi. Bisa jadi ada virus yang ketiga, Politron. Betul. Bu, mau tidak mau, senang tidak senang, memang dunia tempat
musibah. Tetapi pertanyaannya, andai kata umat Islam Allah turunkan virus corona, 2 tahun kita dilanda pandemi, krisis ekonomi, krisis pendidikan, krisis akidah, krisis apapun yang terjadi di Indonesia, andai kata kita masih belum sadar dengan adanya pandemi ini, lalu mau dengan virus apa lagi yang akan Allah turunkan, andai kata kita masih belum sadar. Dari Allah diturunkan ke orang. Na'udzubillah min. Gunung Semeru meletus, berapa juta manusia meninggal dunia, berapa rumah yang hancur, berapa manusia yang hilang pekerjaannya. Lalu andai kata dengan meletusnya Gunung Semeru, umat Islam di Tasikmalaya khususnya masih belum sadar dengan keajaiban dan kejadian tersebut, lalu mau gunung mana lagi yang akan Allah hancurkan? Percantan masih aktif? Coba ada telepon aktif. Gunung upami masih kena air panas, itu bukti gunung masih aktif, karena di bawah masih ada lahan. Terus tuh ayeuna Gunung Galunggung upami dijadikan muhasabah, dijadikan naon, meningkatkan keimanan, kalau dipakai maksiat, hati-hati. Gunung Galunggung bisa meletus gara-gara dipakai maksiat. Na'udzubillahi min. Penyakit anu nimpa ka urang sadayana, naon we panyawa tutubi ka urang, itu adalah sebuah teguran dari Allah. Andai kata ku panyawa eta urang masih tersadar, lalu Allah akan turunkan penyakit seperti apa lagi? Rumawi upami di pasihan panyawa teh sing seueur istighfar, bisa jadi itulah teguran dari Allah Subhanahu wa taala. Ulangi Bu, katilu teh, dunia ini tempat musibah, tempat bencana. Nampi teu nampi, hoyong ke hoyong, senang tidak senang Bu, memang dunia tempat musibah. Terakhir taubat, dunia ini ciri dan karakternya adalah al-makanu ibadah. Dunia itu tempat naon? Ibadah. Bu, sok sanaos dunia tempat musibah. Urang teu kedah sieun. Corona sakumaha ge teu kedah sieun. Lamun urang ibadah sok buktoskeun Bu. Apakah nu hadir ayeuna sarena kena ku corona kamari? Tanya, santai-santai sajanya. Komun sok kasawah ngaramet jeung tanur mah. Teu sieun ku corona teu ku virus, sabab geus biasa ka ku gunung naon. Virus. Terus gitu, nusok di sawah geus biasa jeung virus. Kalau kita dekat kepada Allah, tidak mesti takut. Kurang makhluk Allah, corona lagi makhluk Allah. Yang penting kurang sadayana catat ke Allah, insya Allah. Gunung Semeru menghancurkan berapa rumah? Ternyata ayah hiji rumah, hiji bumi, sinar masjid madrasah di Giredanan salamet terkena kulahan. Pas di Parios ternyata ustaz nurajin ngimaman masjid, tukang adan, ngurus masjid, ngurus barudak, disalamatkan ku Allah. Aya dari salah satu pasar, sadayana eta pasar kiri kanan depan belakang seep kusana, tapi aya hiji warung terkena kahentab salit oge kusana, padahal ku syariat mah kedah tos seep. Pas di Parios eta warung saha? Warung salah sahiji ibu-ibu nu rajin sodak, setiap hari bersedekah. As-sodaqatu tarfa'ul bala. Sodaqoh nolak kana naon? Tuh, barokah sodaqoh kalau disalametkeun tina api neraka. Jadi tergengsian ku musibah, bencana malapetaka apapun yang terjadi, andai kita diisi dunia ini dengan ibadah, al-makanu ibadah. Dunia ini tempat ibadah, dan memang kita di dunia hanyalah untuk diperintahkan ibadah ke Allah Subhanahu wa taala. Terus jam 11:30 juga. Hadirin jamaah, jadi kesimpulanana sekali dari
peringatan Isra Mi'raj. Sing yakin bahwa Isra Mi'raj itu ayat, tapi terjadi kasaha Nabi Muhammad itu sebagai hamba Allah, artinya Nabi Muhammad ku Allah tos diangken sebagai naona hamba. Nah, hari urang mah nembe ngaku-ngaku tapi centang tu diangken ku Allah sebagai hamba. Yang diangken ku Allah hamba nah hoyong. Nah, maka isilah kehidupan dunia ini sisa usia orang sadayana ku ibadah. Margi orang terang misteri tentang kematian, di mana iraha nuju naon urang maut. Aya nu terang? Di mana urang maut? Teu aya nu terang. Iraha maut nuju naon maut? Teu aya nu terang. Bisa jadi nu jag-jag waringkas katingali ayeuna salirana raraina sehat walafiat, belum tentu dugi ka bumi yuswa urang sadayana. Betul? Bisa jadi uih ti dieu innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Bisa jadi abdi ti pengker ibu-ibu ti payun, antara ibu bapak ti payun abdi ti pengker ridho. Saha wae urang ti payun, mudah-mudahan urang sadayana maot husnul khotimah. Kada omat bu sing rajin maca Al-Qur'an. Insyaallah Al-Quran bakal ngabimbing urang sadayana. Al-Quran bakal masihan cacaang urang sadayana upami maot. Sok rajin baca Quran. Sabaraha juz? Halo? 3 juz strawberry, juz alpukut, juz jeruk. Kade bu oman ngaos Quran teh teu kenging kirang ti sajud sadinten sawengi. Ai Quran teh sabaraha juz? 30. Ari sabulan sabaraha dinten? 30 berarti one day one juz sadinten teh sajuz bu. Ari sajuz sabaraha lamar? 8 megapil ngetana 10 lamar. 10 lamar dibagi 5 waktu berarti tiap pada sholat 2 lamar. Pertarosanana 2 lamar teh panjang ponok da andin oge tos maghrib kuat kudu jeung salat. Geuning apal ka andin ajengan jika sok lalaju tara aya nu sadu tah paling geus sok aturan istri. Jadi bu rumusna supados urang sasasi khotam Quran tiap pada sholat 2 lamar. 2 lamar kali 5 sholat 10 lamar. 10 lamar tetos langkung sajud. Istiqomah sadinten sajud sasasi khotam Quran. Pertanyaannya di Ramadan kemarin nepi ka Rajab atau sabaraha kali tamat? La ilaha illallah. Ada asing rajin baca Quran. Terus sakitu nu tiasa didugikeun, mudah-mudahan manfaat barokah tiasa diamalkeun ku sadayana. Amin. Kakirangan sareng kalangkungan terakhir nyuhunkeun doana ti sadayana ibu-ibu. Doana insyaallah Kamis enjing abdi uleman ke Malaysia dalam rangka syukuran Upin Ipin di Sepitan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.